Bismillah sejanawi'an ngana domba puasa. Aya ge diawali ku bismillah. Nya sada acan ulang ngana domba puasa. Mugi aya manfaatna cenah punya. Mudah-mudahan we ieu teh manfaat ka sadayana. Nya da urang ngana domba puasa ieu teh urang teh keur ngana domba ilmu ari ngaran-ngaran ngana dongkeun ilmu mah yakin aya manfaatna. Barokah keur balarea, ari barokah teh lain ngan saukeun urang kupingin barokahna saimah imah lamun dinadongkeun di imah, sa masjid lamun dinadongkeun di masjid, sa kampung lamun dinadongkeun di kampung gitu. Ka Sayyid Muhammad Asmana nyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan shalawat salam salam dilebihkeun ka Rasul ka Nabi nya Kanjeng Nabi tul tabi'in tabi'atna tuk dugikan cacap dugikan ulang sadayana we ulang tercing termasuk diangkat umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab-sabab puasa Ramadan ya, sabab-sabab puasa bulan Ramadan tegasna nu ngawajibkeun kana puasa Ramadan aya 5. Cukup salah sahijina di antara anu lima. Hiji lamun hiji kusampurna sabana eta teh maksud namanya sabana. Jadi lamun bulan saban geus sampurna tegasna geus 30, lamun 30 bulan sabana, lamun 29 geus 29 berarti mincak tanggal hiji bulan Ramadan. Ah, kena kana wajibna naon? Puasa. Matak lamun aya nu nanya ka ibu-ibu, iraha puasa teh engke tanggal hiji bulan Ramadan kitu we jawabanna teh. Nya. Nu tepat pisan eta mah. Memang kan ayeuna masih keneh bentengnya antara NU sareng Muhammadiyah aya nu nyebatkeun NU mah. Ahad ari Muhammadiyah mah Sabtu nya. Anu tara puasa mah langsung lebaran we eta mah. Nya. Ieu lamun netepkeun puasa baheula ieu Bu nya, baheula puasa teh hese. Ari ayeuna mah kali daekna naon teh? Puasana gitu. Kartos teh. Kadua geus katingali geus ningali hilal. Bulan. Aya hitungana ahli ngitung ilmu palak. Aya kitabna Sulamuniren, Abu Ma'sar, atanapi lamun MUI mah gaduh propong bari ningali ilang teh kudu di tempat anu luhur di mana di gunung biasana nama tuluy pikeun anu mampu eta oge lamun ahli nu ningalina ari lain ahli mah ulah urang noong hilal noong bulan nu katongna lain bulan kena teh THR THR teh can aya di tongan heuh lain ningali bulan eta mah nya lain ku ahli nama ieu lamun puasa baheula paribu sadayana. Atau nabi wajibna puasa teh aya jelema anu geus ningali kana hilal kana bulan. Tuluy urang ngabenerkeun yen si eta teh ahli dina bidang itu, maka urang anu ngabenerkeun wajib puasa jeung jelema anu geus ningali kana naon? Kana bulan gitu. Ah, da ieu teh lamun nyaritakeun baheula saurang namanya. Da ayeuna mah ulang kali nonton naon? TV, setiakeun TV ka aya pengumuman ti MUI ti pemerintah isukan puasa nyambeul sih puasa ngeunah ayeuna mah Bu. Baheula mah hese hayang puasa jeung salat teh. Baheula mah hayang salat teh nancepkeun heula naon? Tongkat itu. Ayeuna mah kali aya ngadenge naon? Adan da geus aya jam gitu kali daek naon ayeuna mah? Salatna gitu. Ieu lamun baheula. Itu tapi diterangkeun ku urang nya ayeuna. Ras, syarat-syarat sah puasa, syarat sah puasa. Syarat sah puasa aya opat. Hiji Islam agamana. Aya Bu? Ya, ini mah ngosnya buka kitab punya. Hiji kudu is atu teu sah nu murtad kafirna, tegasna teu sah puasa ka jalma anu kafir atanapi anu murtad. Teu sah. Nya, hayang sah is hayang sah puasa pikeun jalma nu kafir jeung murtad wayana kudu asup ka naon
Islam. Dua, sehat akalna. Atu tami sidang teu majnun, atu teu sah lamun jelema nu gelo atana pican balik teu sah puasa. Kumaha cenah lamun aya budak leutik puasa teu naon lamun diajar mah kitu. Kartos teu. Berarti atuh lamun aya jelema teu puasa sebut we jalma naon? Nu gelo. Dasar-sarana puasa mah kudu ka jalma nu boga naon? Akal. Mangkali-kali aya jelema boga akal tapi teu naon. Berarti jalma nu naon? Nu gelo. Jadi lamun aya salaki ibu-ibu teu puasa geus aduh geus tiraha gelo teh gitu. Nyati pas buka berarti ngitungna gelo teh gitu eta teh. Tilu suci haid nipasna. Suci haid jeung nipas ieu khusus pikeun saha? Awewe berarti teu sah puasa pikeun anu naon? Nu haid jeung anu nipas tong gegetolan pikeun istri mah anu masih kana haid. Ngan kintan-kintana ibu-ibu anu yuswana teu sepuh mah 40 kaluhur mah geus tara naon? Haid. Sok sanajan misalna kabuka teh kamar bibi 5 menit deui. Trot keluar getih naon head tong dituluykeun puasa na wayahna batalkeun eta naon puasa buru-buru nginum naon susu kudu dibatalkeun we tong ditungan keah magrib kagok atuh kan 5 menit deui cenah balau lamun geus kaluar getihan mah batalkeun geu doraka dituluykeun naon ge kitu kartos teu sabab ieu ibadah puasa teh cumantel jeung waktu. Matak dina puasa bu, aya waktu buka, aya waktu beak, waktu sahur. Kan aya imsak, aya waktu naon. Subuh, ari waktu imsak mah. Etama persiapan bahwa urang teh kudu eureun barang dahar teh. Sabab sakedeung deui datang waktu subuh tegasna adan. Sabab geus datang waktu naon mah, adan mah geus tong barang tuang deui. Ari karek imsak mah bu. Encan kengeng-kengeng lamun pambaget keur ngaroko al imsak di masjid teh. Kalebu saya ngaroko tong make di pareuman tuluykeun we. Da karek imsak. Kalau geus adan subuh eureun. Kartos teu urang musana al imsak ngadahar kangkung. Kangkung teh geus di jero sawareh di luar kali sawareh. Kumaha ieu? Lalepeun ulah. Ah geus we teleng. Lamun karek imsak, ngalemus adan subuh, datang adan subuh, da karek eta mah ciduhkeun kaluarkeun. Kartos teu. Carosa bisa cekrak. Mangga. Upami akhirna dina adan eta masih kana aya nyuang upami adan eta kumaha? Oh, pas adan pisan, pas pas adan waktuna bajeliret. Ngalemus beres adan mah berarti urang geus nincak kana wajibna naon? Puasa kitu. Misalnya suami istri keur berhubungan. Gitu nya. Nya keur pertengahan berhubungan, aya adan buru-buru angkat, caput. Sabab beunang berhubungan dina peutingna bulan puasa, ulah soteh naon? Berang. Kartos teu. Kumaha cenah? Can adus teu naon? Adus mah geus naon oge. Geus adan oge adus mah. Ngan dengan catatan lamun adus geus adan, nya linglian anak ulah jeroteh ngorekan ngebersihana cukup we diusap tong di korek-korek kartos deh lamun adus nages naon geus adan atanapi adus berang contoh bulan puasa urang teh beuteung lapar tuluy sare ngadon ngimpi jima puasana batal teh henteu ngan wajib naon adus ngan adusna kade linglian anak ulah jeroteh diusapna. Kartos teu. Sabab teu meunang perkara nu di luar asup kana linglianan, kana irung. Matak lamun teu boga jang batalan puasa, teu boga korma-korma acan, geus aya nyolok naon? Irung. Atawa lamun boga pamajikan, kitu nya, pas adan geus langsung berhubungan suami istri. Lamun teu boga jang buka kitu. Kartos teu. Nyolok irung we. Mata lamun urang keur puasa disuntik teu batal. Asa ulah disuntik linglianan gitu. Teu naon. Keur puasa ayeuna urang disuntik keur puasa urang gering, tapi hayang lebar puasa teh hayang ditamatkeun. Ah geus teu naon sok disuntik, asa ulah ngadahar obat gitu.
Lah? Teu batal eta ge. Patah kadieukeun teu batal. Walaupun aya rasa atanapi tarason. Kadieu aya rasa haneu teu batal eta mah. Ngan makruh lamun geus duhur ka dieu. Mata lamun erek di soc of man mata, keceretan mata, rohto atanapi erek make tarason nya atanapi make GPU awak memeh duhur. Makruh lamun geus naon? Geus duhur termasuk gosok gigi. Kumaha geus adan gosok gigi? Teu naon. Asa ulah ditelan meras ieu naonna? Cayina atanapi odona cidukeun we. Komo ditelan sikat gigina na mah? Ulah nya. Antos teu? Kajaba lamun urang teu ngahaja ka asupan liliangana teh, keur mawa motor urang teh nya asup cingunguk atanapi asup reungit. Kana baham keur mawa motor celakap mawa motor teh asup teu ngahaja eta mah. Katelen teu batal. Lamun teu ngahaja kitu. Tanapi asup mana irung naon we? Kekebul asup mana irung. Teu batal lamun teu ngahaja. Kajaba lamun ngahaja diasupkeun eta mah batal. Hartos teu? Nah, jadi sunat urang buka puasa pangsaena ku korma. Upami aya. Upami teu aya nya ku korma we. Upami teu aya korma ku anu amis-amis. Kitu nya. Ku anu amis, amis. Naon we? Rek kolam Elizabeth, rek kolam salah, naon ya lah, rek kolam sambel, ya. Mau amis-amis ya cendol yang saya jaminan, dah sok araya kini bulan puasa mah nya, terus dikumpulkan, ya tante mau amis-amis tanya, segala ayak gitu di halu penting. Upah kita yang mau amis-amis, ku cairan, gue yang cekar. Upah kita yang cairan, kita dikit nyanggis kali, ngarojok irung, eh. Atanapi berhubungan suami istri nya bikin ngabatalkeun naon puasa. Syarat wajib puasa, syarat wajib puasa 5 perkara jumlahna. Hiji Islam anu kahijina, najan geus murtad jalmana. Jadi contoh aya jami Islam murtad, tuluy asup naon deui? Islam deui, maka salami murtad manehanana wajib modoan puasa na lamun murtadna sataun. Sana murtad tahun 2002 hiji, maka puasa itu wajib dikodoan bu. Sabulan juga ya na manehna keur murtad asup Islam ieu teh kitu. Bahkan lamun urang ayeuna boga kodoaneun puasa 2002 hiji, ayeuna teh kan 2022 nya. Can dikodoan wae geus nepi ka datang puasa anu sejen puasa tahun 2022, maka eta mah wajib kodonya, wajib pidyah. Bakat tu kedua berarti ya terjelam matinya. Selama setahun candi kodohan, dua kodohan nanti. Bakat tu kedua berarti wajib kodoh jeung wajib naon. Pidyah, kan kodoh nama cukup sekali. Kumaha lamun 2023 candi kodohan kene, anu kodohannya 2021. Berarti dua tahun tah. Kodoh nama cukup sekali, kan pidyahnya jadi dobal. Dua kali berarti, dua mun. Kartos tuh. Lah. Kedah mah kopi dia tetap lamun téh macan kakodoan keneh nepi ka datang puasa beda tahun. Ari ayeuna mah contoh aya keneh kesempatan. Aya keneh kesempatan sana ayeuna téh urang bawa kodoan bawa kodola bulan Syaban. Kitu nya. Jadi tetap kudu aya fidyah. Lamun téh mah can kakodoan keneh nepi ka datang tahun anu sejen. Akhirnya tadi téh kumaha? 2021 teh urang boga naon? Kodoaneun. Pas 2022, puasa 2022, can dikodoan keneh. Eta mah wajib kodo jeung wajib pidyah. Lamun kodona sapoe nya, kodo mah sapoe we, lamun kodona dua poe, dua poe. Nah lamun pidyahna jadi dobel. Lamun 2023 can wae naon? Kodo berarti dipidyahna di dua mun. Hartos teh. Atawa aya jelema anu gering, anu teu diarep-arep cageur. Aing mah gering teh pipaeheun yeuh, ceuk dokter, ceuk syariat gitu. Geus moal picagereun kitu. Ceuk sareat geus bawa obataneun. Pimaoteun bawaeun maot geringna teh kitu. Geus moal mampuan ngalakukeun jelema ieu teh puasa kitu ceuk sareat.
dan geus pikun ongko, maka eta mah teu wajib puasa. Ngan wajib mayar naon? Fidyah. Ngan mayar fidyah na dituntut tong disakalikeun. Bisi cenah. Lain berat teh. Bisi kana gering teh sangkaan titah paeh maneh mah kaurang. Ya sabulan ini Pak Ustadz misalnya mayar naon fidyah itu nu gering dulur abdi misalnya cek nu gering teh geus ngarep-ngarep ya jelema. Jadi bisi aya kaajaiban cager deui ngadadak gitu kan. Jadi hari teu puasa misalnya tanggal 1 teu puasa kaluarkeun fidyahna. Tanggal 2 teu puasa kaluarkeun fidyahna dituntut we. Engko teu berat teu berat emang leres upami dituntut gitu. Eta jang nambalang ukul gitu puasa. Matak lamun nupang apikna jelema nu nyaahkeun nu jadi kolotna pas kolotna geus maot apa situasi kolotna teh keur salama puasana teh kurang apik dina bab puasana saya kurang ngaluarkeun yeun kahadean ka kolot kumidiahan atanapi kurang niat ngodoan puasa anu jadi kolot urang termasuk salatna gitu eta ciri jalmi anu saleh teh kitu gitu kunaon urang kudu nyaahkeun kolot heuh kan urang ge bakal maot lamun urang geus maot engke urang bakal butuh deui doa batur. Jadi urang dipikanya ku batur ketika urang geus maot teh kumaha nyaahna urang ka batur ayeuna keur hirup gitu. Matak tong rasa rugi lamun urang ngadoakeun batur nu geus maot, komo keluarga mah gitu. Komo kolot urang mah eta mah kudu bener-bener. Matak jadi urang jeung amal kahadean niat teh ganjaranna hayang tepi we jang kolot. Ustad abdi ieu mere naon? Mere rokok tong ka Ustad we teh ka abdi nya. Yatim piatu, pakir miskin, ieu mere naon? Beas, cing tepinya ganjaranna ka sepuh abdi nu geus maot. Bungaheun kolot urang. Hei, ketika urang naon? Maot, anak urang ge moal jauh ti kitu. Nyeun kahadean jak urang gitu. Matak lamun urang rek nyeun kahadean ka batur, bawa anak urang jang nyontoan. Yen ke lamun mak maot ge, ujang jeung neng teh kumaha kieu gitu. Hartos teu? Da heuh, Bung. Da moal aya ni anu bakal nikahnya bener-bener. Iwati keluarga jeung anak urang khusus nanya. Batur mah paling lamun dititah tanapi di suhunkeun tang doakeun nami anu kakara meureun didoakeun ngeres teu. Pilaku ari anak mah meureun poho ka urangnya. Komo urangna lamun dicontohan. Kitu hartos teu. Atak kumaha urang budak bageun jeung teh kitu. Dua mukhalaf jalmana balik berakal eusina. Mukhalaf teh jadi jalma anu naon? Anu geus umur 15 tahun upami pamegak atanapi geus ngimpi jima atanapi geus kaluar getih naon head atanapi nipas eta mukhalaf wajib puasa. Matak lamun aya budak geus umur 10 tahun teu daek wae puasa meunang diteungeul 7 tahun teh geus kudu dikumaha dititah lamun 10 tahun can wae puasa meunang diteungeul ngan goero mubarohin diteungeulna ti bujal ka handap ulah ti bujal ka luhur komo dicabok mah ulah. Eta ge ulah nepikakeun ngabareukeun cukup dicepret gitu. Ulah di tengah ku bedong nya bae. Ta eta pentingna pelajaran urang kami jadi anak. Sabab lamun anak urang Bu rajin puasana rajin salatna ganjaranna teh tuluy ngocor ka urang eta teh. Sok sanajan anak urang teh teu ngaisolkeun khusus ganjaran ibadah abdi jeung anak urang teh. Jang ibu abdi sok sanajan teh kitu tuluy ngocor. Beda anak-anak jeung batur teh kitu. Beda lamun minta doa ka batur, kudu disolkeun eta mah. Hartos teu? Kudu aya isol anu khusus. Nepi dakwah agamana kalembur eta jalmana. Tuh, aya urang mah geus nepi deui dakwah teh. Wah, urang mah atuhnya di mana-mana aya pengajian. Bukakeun TV, nyetelkeun TV aya naon? Pengajian, bukakeun HP aya pengajian di masjid di ditu di dieu unggal poe aya pengajian matak urang mah lamun bodoh teh teu dihampura doraka bodohna urang mah ayeuna mah da mun ngaji da pengajian di mana-mana nu bodoh dihampura teh jelemana cicing di leuweung eueuh sasaha jauh ka mana-mana ceuk paribasa kolot mah jauh ka bedugnya teu apal elmuna rek nyang ka ulama hese da ulama na di eueuh misalna tuluy maneh teh dora ibadahna teh teu cukup saat rukun dihampura eta mah. Ari urang mah geus teu dihampura Bu, kumaha jaman ayeuna mah. Lamun bodo teh lamun ibadah teu bener, teu dihampura doraka. Matak penting naon? Ngaji. Paham? Sehat anu kaopatna, anu kaopat sehat. Anu gering mah teu wajib naon? Teu wajib puasa, teu nuju repot ragana. Matak lamun urang gering, tuluy lamun dituluykeun puasa matak
ribuh panyakit teh nambahan tong dituluykeun geus we batalkeun. Mata ke kapayuna aya penjelasan kumaha lamun anu keur hamil, kumaha anu keur nyusuan. Mun nyaba atuh teu wajib tapi kudu dikodoan, tapi tetep kudu kumaha lamun nyaba angkat-angkatan. Teu naon buka puasa di jalan, ngan ulah di jalan bisa katabrak sisina gitu. Nu angkat-angkatan meunang buka puasa di jalan dengan catatan angkatna sebelum subuh. Sana isukan teh puasa. Ah di jalan teh isukan teh urang tarekat pamijahan jarak. Meunang an angkatna can subuh. Lamun geus subuh mah ulah. Lamun anu angkat-angkatanna jarang. Ulah sok teh buka puasa anu angkat-angkatanna biasa pagawean kitu. Seperti supir. Supir pada seorang pagawean di jalan unggal poe meunang teu buka puasa teu meunang supir mah. Naon sababna? Sabab pagaweana kitu manehanna unggal poena kebiasaanna. Maksud nu nyaba teh nu tara sering lieun. Leres teu? Nu meunang buka puasa teh ari supir mah ulah. Tapi buktina geuning bulan puasa supir biasa wae nya ngararokonya. Panjenjabahan teh. Lah? Kan nyabana eta mah ieu usaha bari biasa kituna teh gitu. Jadi teu meunang buka. Gitu. Sok sanajan di perjalanan unggal poe da kebiasaanna kitu. Numun disebut nyaba mah kan biasa tapi tara naon? Tara sering leres teu? Tara sering. Nah eta pentingna ngaji ilmuna artinya. Tuluy rukun puasa. Atos salawenya. Aya taroseuleun manawi? Aya taroseuleun sidang puasa atawa nepi di luar puasa mangga kan teu di taroseuleun nya. Upami nuju saur ngaraosan mangga asa langsung dicimuhkeun. Ulah ditelan. Jeung kaduana ngaraosan ulah sapiring. Teu naon? Nya, ngaraosan kukul diletak kukul langsung cidukeun deui. Hartos teh. Manawi mana aya kaos gede? Ayat harus dengan diri daya mudah-mudahan manfaat kurang sadayana jika paparin ilmu anu ageung bermanfaat sagala ijabah pamaksanaan jeung cita-cita urang dosa urang dihampura amin ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.